aya hiji makanan gitu. Aya hiji namina teh nya bahan baku gitu anu ku Allah didamel gitu. Tapi jarang-jarang diajenan deh gitu. Ini waktu itu hiji dua meureun nu ngarti gitu. Contohna naon? Contoh enak gitu. Yang apa getuk? Apa? Asalna tina naon? Sampe. Sampe. Opak? Apa? Tina naon? Sampe. Comro? Sampe. Misro? Sampe. Nah, kumaha ayeuna cara ngolahna? Jadi lamun sampe ayeuna diparut, diperes, nah hampasna ayeuna diasupan oncom, digoreng jadi comro, nilainya sekian. Heup dah gitu. Ayeuna sampe dikulub, difermentasi, make ragi, jadi peuyeum. Heup dah gitu. Ayeuna sampe keneh gitu. Diolah jadi opak gitu. Digoreng, heup dah nilainya sakit. Kumaha ayeuna gitu. Dari asal yang sama gitu. Tina babahan dasar nu sarua gitu. Supaya jadi kualitas anu beda jeung berdaya guna ayeuna lebih spesial. Lebih banyak kegunaannya. Aya deui carana eta mah bedana. Tidak sesederhana itu gitu. Coba kita prosesnya. Makanya harus mau berproses. Ketika misalkan kita mau berproses dan siap menjalani proses dengan ketawakalan gitu, dengan ilmunya, maka pasti akan berbeda dibanding dengan manusia pada umumnya. Contohnya sampel ayeuna. Diparut heula nya jah. Mesti diparut teh. Wah, eta teh pan proses anu marupakan anu tina hiji gelempangan ayeuna sampel diparut. Bener menjelema berenang dikocokkeun mental jeung fisikna benerna nya. Diparut. Geus diparut teh teu kagok deui. Dipereut. Geus kurang kumaha geus diparut dipereut deui. Geus dipereut dihantepkeun lila eta. Maksudna sina namper. Gitu. Namper. Geus namper acina gitu. Dipisahkeun jeung cai. Dipoek. Coba kurang kumaha. Dipoek. Geus dipoek ayeuna jadi tepung. Disebutna aci sampe. Tah lamun geus jadi aci sampe gitu. Hayang jadi naon wae ge bisa. Ayeuna nu rame barudak cenah. Aya cimol jadi. Aya cilung jadi. Cireng. Aya cireng jadi. Hayang jadi naon kue rupa-rupa kuehan nu tina aci sampe jadi. Tapi pengorbananna panjangnya. Prosesna panjang. Harus siap berproses panjang. Beda deui ayeuna diteutekan digoreng dahar heup wassalam gitu. Nilainya sekian. Dan ketahanan kualitas ketika kualitas prosesnya itu tak perjalanan berarti kualitas waktu kayak gitu jadi oge ketahanan ayeuna agar bertahan lagi jadi lebih bagus. Ngan gitu apapun itulah ayeuna penting gitu rek eta comro rek eta misro rek eta getuk rek eta opak rek eta nanahaon gitu petunjuk ke urang sebenarnya. Eta teh asal teh sarua tina naon? Sampe. Tina sampe. Tinggal pilihan eta mah gitu. Nah ieu teh urang teh jadi comro tah kitu meureunna. Nah urang teh jadi misro tah kitu meureunna. Ieu mah meh guna urang ayeuna keur ieu keur alam semesta gitu. Guna keur batur gitu aya teh. Karena sebaik-baiknya manusia itu adalah khairun nas. Memberikan manfaat itu sebaik-baiknya manusia itu khairun nas itu memberikan manfaat bagi lingkungan, bagi alam semesta, bagi saudaranya gitu. Termasuk bagi dirinya sendiri. Bukan berarti combro anu tidak ada kegunaan, ada, cuma batasan kualitas itu. Hanya sebatas itu, kalau nilai-nilai ayeuna manfaatna ayeuna semakin banyak gitu. Oh ya, nah, harus mau berproses. Kudu daek berproses.
proses-proses eta lamun didasari ku ilmu mah gitu. Hiji nya ayeuna dasarna gitu. Dasar berproses. Minimal gitu. Ketika ayeuna orang mau menjalani proses supaya ayeuna orang jadi dasar, jadi kekuatan, jadi acuan gitu. Daya istilah jadi disebut nanti naonnya. Dauhan Imam Ghazali matulul amal, memanjangkan angan-angan dan jadi dosa gitu. Disebut ngalamun gitu. Nah, ngaramal oke, ayeuna bukan kapasitas meramal tapi dalam kapasitas projeksionis, memproyeksikan ke depan. Nah, dalam kapasitas projeksionis gitu. Minimal ayeuna urang nangtukeun ayeuna hiji perubahan didasari ku hiji kemauan. Kemauan. Jadi kumaha bisa robah ayeuna tina sampai jadi aci itu. Namun ti awalna teu didasari ku kemauan. Yang pastinya kemauan eta kemauan anu didasari ku ilmu. Soal teu saeutik gitu. Nu loba ayeuna kemauanna loba kahayangna gitu. Jalan didasari ku ilmu teu jadi naon. Anu kadua, keberanian. Keberaniannya. Harus berani. Kenapa harus berani? Dalam sebuah perubahan itu harus berani melakukan, memulai, mencoba. Tidak ada sedikit pun niat dalam konteks perubahan ini gitu, untuk merugikan orang lain, mengemis, bahkan mencuri itu nggak ada. Tapi lebih kepada ayeuna mencek ieu mah ikhtiar berenanya. Nya ikhtiar. Lamun kepala rumah tangga memberikan kasab berenanya. Sedangkan eta pan hukumna wajib. Lamun hukumna wajib berenana gitu. Ditang tayungan ku Allah, malaikat ditang tayungan. Dan nu dimaksud keberanian di dieu gitu. Lain keberanian ayeuna juga kumahanya disebut teh petentang-petenteng gitu. Menindas orang lain, meras orang lain. Tapi keberanian di dia lebih kepada menentukan sikap atau prinsip gitu. Hilangkan klasifikasi sosial. Karena mengingat asalnya sama, tina sabe. Nah itu maksudnya. Apa akan asal tina sabe? Hilangkan klasifikasi sosial. Namun masih kena aya klasifikasi sosial, mungkin aja dia loba kakagok. Akhirnya pesan-pesan perubahan itu anu kurang rek dituju tidak akan pernah tercapai karena dasar-dasar keberanian anu didasari ku ilmu gitu yang sikap mental anu kuat itu tidak terbentuk. Syarat mutlak kemauan keberanian dalam kapasitas ilmu pasti terang. Tetap dah ini realisasi nama gitu attitude dipakai berarti kondak suku orang dianggo gitu. Aya saluhurun sana pun tapi ini mah sedang berbicara sikap mental. Kalau sikap mental nggak saya klasifikasi sosial, keberanian itu akan hilang. Syarat keberanian, maksudnya keberanian ini kudu terbentuk untuk menembus batas ruang dan waktu. Bagaimana bisa menembus batas ruang dan waktu gitu? Lamun kehalangan ku klasifikasi sosial. Pameng itu mah Juragan. Oh, pameng ieu mah pejabat. Pameng ieu mah jawaran. Wah, mah jadi atunya. Mah jadi atuh aya kitu mah. Gitu. Pan niatna ge alus ya itu. Al-amal itu niatnya ke orang ngarek ikhtiar teh hukumna wajib gitu. Ayeuna ikhtiar ayeuna urang ayeuna dina urusan kahadean gitu. Nah, silaturahmi minimal didasari ku silaturahmi. Lebah mana salahna dalam silaturahmi ka aranjeunna itu. Dianjurkeun ku agama. Silaturahmi kan tidak ada batas orang silaturahmi. Nah, klasifikasi sosial silaturahmi mau jadi, jalannya mulai tertutup gitu. Nah, itu salah satu bagian gitu. Bagaimana akhirnya bisa terbentuk sikap berani itu lebih kepada mengenal hak. Kebanyakan orang tidak berani itu karena kehilangan hak. Makanya dasari keberanian dengan ilmu. Nah, jangan sampai nanti jadi alasan ini lah. Ciri-ciri dua lah, tidak kurang tidak lebih. Ciri-ciri orang sukses itu banyak cara, banyak jalan. Ciri-ciri orang gagal banyak alasan. Betul. Jadi ketika misalkan ada tugas, ada kewajiban, kita harus melakukan sesuatu, tiba-tiba aduh ini itu, maka sama Allah diturunkan 1000 alasan, 1000 halangan. Betul. Karena belum apa-apa orang sudah ada alasan.
Betul. Beda lagi kalau misalkan ciri-ciri orang sukses. Ciri-ciri orang sukses itu banyak cara, Selalu mencari jalannya. selalu mencari jalan. Maka ketika sikap itu dipakai dengan dasar keberanian yang terukur berdasarkan ilmu dan tahu akan haknya gitu, dan niatnya didasari dengan niat yang baik, ikhtiar itu, maka sama Allah dibukakan 1000 jalan, dibukakan banyak cara. Betul. Itu jadi keyakinan untuk mendorong keberanian ikhtiar gitu. Anu katilu ieu anu kurang ieu di urang. Katilu. Anu katilu keuletan, Jadi terus menerus. keuletan. Hayo di babaca manjada wajada gitu. Lamun keuyang tanggo parang keuletan. Keuletannya jadi sikap istiqomah gitu di urang. Istiqomah itu namanya. Jadi sikap istiqomah. Aya cenah teh di urang, aya sebenarnya mah urang teu sadar. Contoh misalkan, orang hayang bertahan hidup dikeun ka sedewasa ini, teu karasa orang istiqomah, minum, dahar, jangan gedean gitu. Cobain lah menurut orang misalnya sikap istiqomah itu dipakai untuk sebuah perjuangan, perjuangan tentang perubahan gitu. Lain berarti kudu berubah ya mah bisi jelema aya nu hayang merubah gitu, merubah hijrah merenanya, merubah tina tengenah kana ngeunah, tina kurang kana aya gitu. Tina apes ayeuna kana kawasa gitu. Tina hina kana mulia gitu. Ayeuna tina karep gitu. Loba anu kana sugi gitu. Paling tidak harus didasari berkat kemauan, keberanian, keuletan. Keuletan ternyata membangun pribadi-pribadi anu istiqomah. Jeung amun dina eta mah manjada wajada. Betul. Bener. Jadi ya didasari ayeuna ku keuletan kumaha anu teu ditunya ku keberanian. Rek berjalan ayeuna keberanian kumaha lamun teu ditunya ku kemauan. Ayeuna nu kaopat ya nu wah yang paling berat ya nu kaopat mah. Berat teh caritakeunana berat teh nya. Padahal dipraktekkeun mah teu da sabenerna mah kumaha. Naon tah nu kaopat tah? Kejujuran. Eta jarang aya. Kejujuran jarang anu kuat. Keun ayeuna mah kejujuran ayeuna versi agama mah kitu tah kitu nya. Urang teu meunang beunang ngabohongan ka batur ka diri sorangan ka saha ge teu meunang. Ieu mah jujur dalam manajemen lah heula ngobrolna ayeuna mah. Bagaimana menanamkan sikap jujur gitu pada setiap pribadi. Contoh misalkan, seorang pengusahanya, ciri-ciri pengusaha anu jujur, hari ini belum dapat untung, tong barang dahar ja. Oh, kisunya. Nya, Lapar atunya. bae lapar ya hitung-hitung perjuanganan. Ayeuna lamun poe ayeuna can menang untung, geus barang dahar, geus ngopi, geus udud, jajan itu, jajan ieu, bisa dipastikeun eta nu di dahar teh lamun teu modal hutang. Naon cenah margina? Kapan untung ge encan. Untung ge encan. Kasbon cenah nya hutang berarti. Tak teu saeutik ayeuna modal diheulakeun gitu. Kemauan, keberanian, keuletan, kejujuran dipaneurikeun beak. Boro-boro ayeuna miliaran, triliunan ge beak gitu. Mata ayeuna dianjurkeun ku pamarentah sakola pembangunan skill anu jurusan. Maksudna mah supaya aya itu. Ayeuna kan ya eta mah urusan pamarentah eta mah, ieu mah urusan kejujuran. Nah, harus jadi prinsip gitu kejujuran. Tanamkan di jero. Pokoknya mah san menang untung poe ayeuna moal bisa dahar, moal bisa udud, moal bisa ngopi. Engke ayeuna aya efek balik. Akan merubah mindset dengan sendirinya. Nah sababna gitu. Heuh da pira jelema teu mikir beunang nya. Sabab poe hirup usik-usikan beunang kudu barang dahar, ngopi anu dan lain-lain beunang gitu. Ku ayeuna kuat karena prinsip kejujuran gitu. Hari ini belum dapat untung ayeuna tidak boleh pola hidup konsumtif gitu. Akhirnya ya efek balik merubah mindset bagaimana caranya setiap hari harus ada untung. Nah eta penting namanya. Eta nu penting namanya. Akhirnya merangsang tingkat kreativitas seseorang gitu.
lebih kepada membuka seseorang dalam kapasitas kecerdasan secara emosional. Nah, tadi mah manajemen intelektual berenang gitu, hitung-hitungannya terus itunya. Ya. Gitu. Akhirnya jadi aya keterbatasan. Ketika akhirnya ditentukan prinsip kejujuran itu ternyata dalam versi manajemen mah kieu. Cash flow ulah kaganggu. Disiplin dan sebagainya. Akhirnya nung dibutuhkan mah sebenarnya efek baliknya ini. Di mana bisa merubah mindset orang gitu, menjadi keluar dari kecerdasan secara emosional gitu. Dalam kapasitas kreativitas. Kreativitasnya eta keluar, akhirnya jadi manehna bisa nangtukeun. Kumaha carana ngapain menang untung. Jadi akhirnya jadi banyak cara gitu. Cash flow teu kaganggu. Terus tambahan penghasilan jadi nambah gitu. Progres aya nu keur dijalankeun berjalan teu kan. Ayeuna kieu nya ayeuna mempurang ditanamkeun gitu. Pokona mah poe ayeuna can menang untung tong barang dahar. Ngabubur 3 bulan jadi teu naon. Gitu. Tapi tong salah hasilna. 3 bulan kemudian cash flow aman, usaha maju, tong boro-boro ayeuna dahar bubur. Dahar di rumah makan Padang. Gitu. Cek paribasana geus boga ukuran kepastian keuntungan. Jeung rumah makan Padangna beuli kabeh gitu. Nah, soalnya cash flow aman. Untung aya. Mau ngarugikeun kana manajemen. Kalau lamun geus kitu usaha mah pake manajemen eta, ieu bisi nyawa eta. Manajemen cadu rugi eta. Yo, balikan deui ayeuna. Hiji kemauan. Anu kadua keberanian. Anu katilu ayeuna keuletan. Nu kaopat kejujuran. Encan nu kalima ayeuna. Kalima. Nu kalimanya eta relasi. Eta pentingnya relasi. Penting relasi. Berarti aya relasi tina silaturahmi nya. Silaturahmi. Penting silaturahmi. Anu ngaranna pengusaha, anu orang hidup, anggaplah beunang dina kapasitas hablum minanas. Eta matakna hablum minanas yang halus teh eta, silaturahmi. Moal eta. Karasa kumaha goreng silaturahmi, goreng akhlak hablum minanas mah gitu. Jadi loba halang gitu. Matak dikaji terus teh maksudna eta. Keun sugan teu kapanggih ayeuna kumaha sugan ku barudaknya. Gitu. Matak didugikeun ya makanya gitu. Oh dasar-dasar ayeuna kumaha benci eueuh gitu atau kumaha lain ieu mah kanyalah we mah duikeun tek dipalake syukur weuna dari ilmu mah normatifnya sanu make mun eta nu jadi kumaha itu dipake mau jadi naon kan relasi ya gitu kumaha ayeuna gitu. Kemampuan orang membangun relasi di 3 dimensi tong kakok 3 dimensi atuh Ari relasi ayeuna ngan saukur ayeuna setingkat daerah barinya TRT di kabupatinya. Babari eta mah gitu. Ayeuna ti mimiti santrinya. Di kaula mah gede babari eta mah. Tinggal urang sing rajin milu pangajian di mana beunang silaturahmi anu tadi. Tapi sanajan babari ge bukan berarti ukuran di orang penting pisan eta oge gitu. Silaturahmi hiji ayeuna urang di dimensi ayeuna struktural. Struktural teh kumaha maksudna? Struktural teh anu terstruktur paling kecil, struktur paling kecil itu rumah tangga, keluarga. Iya. Keluarga beneran jadi aya keluarga besar. Aya disebutna teh RT. Rukun tetangga. Sukupna ayeuna leuwih besar deui ayeuna RW, saka RW-an. Strukturalnya. RW ayeuna beneran aya desa terstruktur gitu. Jadi mun urang ngajalin relasi teh benerannya RT, RW beneran penuhnya kepala desa. Legaan ku urang teh ka ditu, urang teh relasi teh. Camat benerannya, bupati. Mun urang ayeuna gaul misalkan relasi anu jeung pengusaha, ti mimiti pengusaha nu pangleutikna gitu. Jadi ka pengusaha nu panggedena gitu. Eta kabeh asup ayeuna kana relasi, orang menjalin relasi berdasarkan dimensi pertama itu adalah dimensi struktural. Tingkatkeun supaya aya nilai lebih gitu. Jadi orang ayeuna membangun relasi itu di tingkat dimensi kultur. Eta. Dimensi kultur. Jadi dimensi kultur mah gitu. Ada sebuah kekuatan
Contoh misalkan aya tokoh-tokoh kulturnya, aya tokoh-tokoh ulama, tokoh-tokoh ayeuna penasehat lah, tokoh-tokoh akademis gitu misalkan. Aya tokoh-tokoh pejabat misalkannya yang keluar dari struktural gitu. Tapi lebih sudah menjadi penasehat-penasehat loh. Tokoh-tokoh spiritual gitu. Anu menjaga, anu memahami gitu, anu merawat gitu, anu mempertahankan tentang kearifan lokal gitu. Kan itu tokoh-tokoh kultur, silaturahmi di dimensi kultural itu penting. Perbandingan ayeuna gitu. Tokoh-tokoh kultur gitu bisa mengendalikan struktural. Tokoh-tokoh kultur bisa mengendalikan struktural. Bisa. Struktural mah jadi kumanya geus baku lah gitu. Oh iya. Baku RT, RW, terus ayeuna camat, misalkan nya kaditunan santri ya. Komite santri nu panglitkeun ka Allah. Jadi di antara lingkungan itu biasanya ada tokoh kultur. Para ulama-ulama hikmah, ulama-ulama besar atau siapapun lah. Tokoh-tokoh masyarakat ini, tokoh-tokoh kultur. Anu bisa memberikan pencerahan terhadap dimensi-dimensi struktural. Nya ayeuna orang ningali kehidupan sawapoe buktina nya. Nah, jelema ayeuna nu hayang jadi lurah ayeuna make minta dukungan ayeuna ka tokoh kultur itu. Baik itu kulturna ayeuna kultur hikmah, kultur pesantren, kultur LSM, ada kultur naon lah, kultur politik, pokoknya tokoh kultur. Buktina eta ada keterkaitan ayeuna. Nah, anu katilu ayeuna. Jadi orang ayeuna menjalin relasi di dimensi spiritual atau dimensi dai. Spiritual. Dimensi kan lah eta mah terangkeunana. Ya, lain waktu eta. Minimal 2 we heula ayeuna. Jadi relasi itu tidak hanya sebatas di tokoh-tokoh ayeuna struktural. Oke, harus di tokoh-tokoh kultur. Anu dipake ayeuna ku urang ieu dasarna jalannya itu tadi harus ada keberanian. Keberanian anu didasari ku hak, nyawa kana hakna. Tuh, 5-nya. Bagaimana ayeuna bisa membangun relasi ayeuna di beberapa dimensi lamun teu didasari ku kejujuran. Ayeuna rek kumaha ayeuna urang misalkan bisa menentukan sikap gitu untuk jujur paling tidak terhadap manajemen gitu. Kalau tidak dibangun sikap-sikap istiqomah atau keuletan. Ayeuna rek bisa ulet kumaha ayeuna urang gitu. Kalau misalkan orang tidak ada keberanian paling tidak untuk memulai gitu. Ya menentukan sikap. Memulai berani harus ada keberanian untuk memulai itu. Memulai tanya berani mulai heula. Bagaimana ada keberanian itu bisa terbentuk kalau tidak ada kemauan yang semuanya pastinya harus terukur berdasarkan ilmu. Yang keenam yang biasa dilalaikan oleh kebanyakan orang anu biasa disapirakeun menepati waktu. Eta disiplinnya. Disiplin Menepati waktu. Ayeuna rek jadi pengusaha tidak menepati waktu, tidak disiplin waktu, akan banyak kehilangan peluang. Akan banyak kehilangan peluang. Contoh kecil yang sederhana. Ketika kita mau ada pertemuan dengan relasi yang sudah disepakati hari Senin pukul 1. Kalau misalkan didasari ayeuna ku sikapku kemauan yang tinggi, keberanian yang tinggi, keuletan yang tinggi, kejujuran yang tinggi, terus menjaga relasi itu. Demi apapun jam 1 itu harus ditepati. Apa yang akan terjadi ketika kita banyak mengorbankan yang lain demi waktu jam 1? Atau oke. Satu, orang layak diapresiasi relasi orang bahwa orang komitmen terhadap apa. Anu kedua, anu paling penting di situ ada hak yang Allah berikan. Ketika apa yang sudah dikomitmenkan tiba-tiba misalkan dikasihkan ke orang misalkan atau orangnya ingkar dan lain-lain gitu. Kita diberikan hak untuk menuntut kompensasi. Dijamin, hukum dijamin gitu. Jadi itu nama ku malaikat ya pan dijamin da bener cenah si eta mah demi waktu hanasnya. Nah contohnya misalkan alasan di setiap pribadi itu pasti kan kieu.
hanas urang geus ninggalkeun anak pamajikan, ninggalkeun memutuskan komitmen dengan orang lain demi jam 1 ketemu sama kalian, ternyata kalian itu tidak komit, mana ganti rugi? Tuh, jadi aya hak hebatnya. Ada hak gitu untuk menuntut kompensasi atau ganti rugi. Dan itu tidak ada masalah. Tapi coba bayangkan kalau tidak menepati waktu. Dengan penantian 1 jam, telat 1 jam, yang harusnya sebelum jam 1 atau jam 1 tepat waktu datang, ya. Anggap waktunya molor sampai jam 2 misalnya. 1 jam tidak tepat waktu cukup bagi seseorang untuk melakukan 1000 pengingkaran dengan Maksudnya alasan keselnya, gitu. So, Dengan alasan keburu ada orang yang lebih memungkinkan ayeuna untuk diberikan project lah, memproject lah gitu, naon lah apapun itu gitu. Loba gogodakeun mah loba nu ngadeuketan mah di kamarina teh loba nu ngintip gitu. Ingin mencari celah gitu. Ternyata celah di situ ada seperti 1 jam. Bisa ke alasan wah orang geran ngabaca ini tidak menepati waktu ayeuna mau kayak hareupna kan itu. membuka peluang buat yang lain juga. Nah, maksudnya itu membuka peluang buat yang lain masuk. Apa yang terjadi ketika tidak menepati waktu? Ketika pukul 2 datang, pertama orang akan menyambut dengan muka yang tidak ramah karena kesel. Yang kedua, gitu, kemungkinan orang untuk tidak memberikan komitmennya itu semakin besar. Yang ketiga, kemungkinan peluangnya itu sudah diambil sama orang lain juga besar. Ya. Dan hebatnya gitu, ketika tidak terjadilah komitmen, jelema anu tidak menepati waktu sama Allah tuh haknya dicabut. Pasti. Itu boga hak, rek nuntut naon coba. Wah, nuntut di alasanan naon ge mah bisa. Tuh kan, jadi tah genepnya. Genep. Kemauan, keberanian, keuletan, kejujuran, relasi, menepati waktu. Menempati waktu panas diajarkan ya tete ti budak mau di sekolah agama disiplin gitu. Dina Al-Qur'an mah aya wal asri demi waktu asar, wal fajri demi waktu fajar. Allah teh diajar itu perintah. Karena apa? Karena menyambut nilai manfaat yang sangat besar. Luar biasa gitu. Makanya ada demi waktu. Makanya bicara waktu itu kembali lagi ke yang tadi. Bicara waktu itu bukan bicara tentang A, B, C, Ina, Inu, Keluh, Kesah, Anu, dan lain-lain. Tapi bicara waktu itu bicara tentang kesempatan yang Allah berikan untuk kita semua untuk dimaksimalkan menjadi sebuah kebaikan atau apapun itu. Itu yang keenam. Yang ketujuh, baru modal. Modal. Tapi itu dia modal maksudnya modal kemana lah? Modal dalam bentuk apapun tidak ada masalah itu. Cuma yang jelas menempatkan modal di posisi ketujuh. Coba sekarang bayangkan, kalau modal ya, anggaplah dalam bentuk materi misalkan, disimpan di posisi paling atas pertama. Pertama itu kalau kita mau usaha, mau apa-apa, mau melakukan perubahan itu adalah modal. Modal disiapkan. Anggaplah kecilnya misalkan 10.000, besarnya 10 miliar ya. Gitu. Kemauannya kurang. Keberaniannya kurang, keuletannya tidak ada, kejujurannya tidak ada, menepat relasinya kurang, menepati waktunya tidak ada, habis kayaknya. Habis iya, habis itu. Tapi coba kalau misalkan menempatkan posisi enak kemauan di atas, keberanian, keuletan, kejujuran, relasi, menepati waktu misalkan. Dan urutan terakhir adalah modal di posisi terakhir gitu. Maka modal sekecil apapun akan efektif.